Koreng duplikat bandera pusaka se-Indonesia teh dijieun di kota Bandung dina tahun 1869. Eta duplikat bandera pusaka teh mimitina dikoordinasikeun ku Menteri Perindustrian Harita sangkan dijieun di Institut Teknologi Tekstil anu satuluyna ditinun di Ratna Alam Sutra di Bogor. Nyakos kitu kota kai esi duplikat bandera pusaka nu bakal dipake dina upacara pengibaran jeung penurunan bandera 17 Agustus 2018 di Lapang Gasibu Kota Bandung. Nalika diwawancara satutas pengukuhan anggota Paskibraka Jawa Barat, anggota Paskibraka Jawa Barat angkatan 84 Rudi Mulyana ngebrehkeun, eta bandera bahan sutra teh dijieun dina taun 1869 pikeun Provinsi Jawa Barat di Institut Teknologi Tekstil atau ITT dumasar kana parentah Presiden ka Menteri Perindustrian. Satu tas kitu dina taun 1870 dijieun duplikatna nureana 300 lambar anu bahanna sarua turta ditinun di Ratna Alam Sutra di Bogor kalawan koordinasi ti ITT Bandung pikeun dibagikeun ka sakumna kabupaten jeung kota di sakuliah Indonesia. Istimewana eta bandera nu bakal dikibarkeun ku Paskibraka teh nyaeta henteu dikaput turtaya sambungan antara warna beureum jeung bodasna. Bahan sutrana oge didatangkeun ti sakuliah Indonesia diantarana ti Jawa Tengah jeung Sulawesi. Rudi ngeceskeun ukuran eta bandera teh antara 185 ka 275 cm atawa 175 ka 285 cm atawa 2 banding 3. Dibikin di ITT dulu, sekarang STT. STT Sekolah Tinggi Tekstil yang diambil dulu, itu sesuai dengan perintah dari Presiden Menteri Perindustrian. Tepi kaki wari eta duplikat bandera pusaka umurna 50 tahun tur ditenden di Kota Bandung teh masih dina kayaan HD tur merenah pikeun dikibarkeun nalika upacara 17 Agustus Hambalan Provinsi Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.